Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sumaida arwahi masyayikha wa masyayikha wa masyayikha Susafir jajam jaman ajaya Nasarullah ta'ala fi ulumihim Nafan mubarakah manawalikin Kawan nasi ajmahin Al-Fatihah Alhamdulillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bagian awal Sahibah Jabaraka 80 Gaya 59 Walaisat biharfin wala sautin Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadal kitab rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim ya Fatah ya Alim ya Fatah. Walaisat jeung teu aya eta tetep biharfin kalawan huruf wala sautin jeung teu aya sorak. Sok baca hiji jadinya. Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Walaisa sampai ayat tapi salam huruf wala sautin sampai sorak. Terus ini maksudna yang kalam Allah anu sejati jadi kalam Allah ke aya aksara ke aya suara yang dimaksud nyata kalam makhluk Allah. Dua, anapun Al-Quran aya aksaraan dibaca aya suraan eta mah kalam dal anu nurukeun kana aya kalam Allah atau kalam makhluk. Dulu Al-Quran bisa dilakukan kana dal anu madina kalam Allah dan dilarang hukum syarak di umumnya di umpama di open bar ke hukum bar empat riwayat Al-Quran jadi kalam dari Allah nyata kolam dikarentahkeun ke Allah nulis suara nah di dalam makhluk nuliskeun isi kalamat dul Allah kalawan bisa kalikeun ke ayat surat ke ayat-ayat seperti di dalam Quran. Bal huwa Qur'anun majidun fi lauhin mahfuz. Artinya balka ari ieu Al-Qur'an eta anu agung anu aya di lauh mahfuz. Dirinya diturunkeun ku malaikat Jibril disakaliguskeun sapuratina Al-Qur'an Baitul Izzati anu aya di langit kaopat dina malaman Lailatul Qadar kumaha anu digawukeun ku Allah dina Al-Qur'an inna anzalnahu fi lailatul qadar artinya kami nurunkeun sapuratina Al-Qur'an dina malaman Lailatul Qadar di Baitul Izzati disusun make surat dan ayat serta disusun waktu turun atau timing di Baitul Izzah diturunkan kalawan untuk dina jero 23 tahun diakurkeun jeung proses kejadian turunna Nusok dingaranan asbabun nuzul atau sabab nuzul panggeulana diturunkeun surat Al-Alaq ayat 5 ayat
tuluy diangkut ku malaikat Jibril nuturkeun ka keperluan anu eta keperluan untuk diciptakeun kalawan liwat tanjizi hadis qadratillah supaya dijadikeun cermin di anteureun jeung tauladan cekeun jeung peneman nepi ka poe kiamat di malaikat Jibril ditarima ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi dibacakeun payunan para sahabat. Sahabat dituliskeun bersurat jeung berayat. Yang elek menjadi kitab Al-Qur'an. Kesina kalamullah anu ditulis dina Al-Qur'an. 5 kesina kalamullah anu ditulis dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene dinas rezeki antawisna ngrengan sifat anu wajib ti Gusti Allah nyatana sifat kalam anu mana bimana sifat kalam teh ngadawuhna Gusti Allah. Anu mana ngadawuhna Gusti Allah teh walaisan biharfin wala sautin anu mana teu aya sora jeung teu aya aksara. Timbul pertanyaan, lamun teu teu aya sora teu aya aksara kumaha malaikat ngartos kana dawuhan Allah? Malaikat Jibril dugikeun ka ngartos naon anu ditugaskeun ku Gusti Allah ka malaikat Jibril nyatana nurutkeun wahyu. Yang kitu deui malaikat Mikail nepikeun ka ngartos tugas anu ditugaskeun ku Gusti Allah ka malaikat Mikail nyatana ngalungsurkeun hujan atawa ngalungsurkeun rezeki. Ngalartoseun malaikat ngartos kumaha eta carana padauhan Allah teu aya sora teu aya aksara. Ngartosna malaikat kana dawuhan Allah teh cenah lir ibarat sapertikeun anggahota awak di komando kudu jadi hate. Anu mana ceuk tadi hate mah teu disada soraan. Nya kitu deui hate teh teu mere aksara tulisan tapi leungeut suku. Nya kitu deui biwir apal anu dikomandokeun ku hate sok sanajan teu tertulis jeung teu aya sorangan. Ya contohna. Hate teh meunang kabungah. Naon kabungah teh contoh? Ujug-ujug gurunya poe datang manawi di pasantren Al Hasan teh aya nu namina Ipin. Aya. Bari eta teh anu nanyakeun Ipin teh datang kana versi warna kudu. Keluar na mobil mau kacamata hidup beri bodas kulit. Harus ke Ipin. Andi cenah Ipin teh kabeh sadaya nganggo Ipin. Saku beda bunga na hate. Kalau ditanyakan mana yang Ipin itu aya nu milarian pamaket kaset pakai kacamata hidup turun na mobil teh bunga hate. Eta teh ngacet awe. Jadi bunga hate itu biwir henteu dititah seuri ku naon? Punten, biwir dititah seuri ku hate tanpa hate nitah kana biwir seuri teh eueuh sora jeung eueuh aksara, tapi hate meunang kabungah otomatis spontanitas biwir seuri. Alah, bakat nih kabungan. Tah sapertikeun kitu. Malaikat maha ngarti kana dawuhan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan kade ulah ngamanaan kalamullah teh sapertikeun isarat hate sanes. Sabab kalamullah mah mukhalafatun lil hawa. Nya eta beda jeung sakabeh anu anyar. Walaisa biharfin wala sautin maksudna ieu cenah. Eta kaul teh yen kalamullah anu sajati tegasna mah kalam Allah.
jatining kalamullah teu aya aksara teu aya sora anu dimaksud nyaeta kalam madlul. Jadi cek tadi kalam teh kabagi dua, aya kalam dal aya kalam madlul. Ari kalam dal mah anu tertulis nyatana bedina diantawisna mukjizat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dilungsurkeun tina pentingan Lailatul Qadar nyatana Al-Qur'an. Anapun Al-Qur'an aya aksara A, tah berantos Al-Qur'an ge ieu teh kalamullah. Ngan Al-Qur'an mah kalamullah anu tertulis, maka kalebetkeun ieu Al-Qur'an teh kana kalam dal. Sabab aya aksaraan atanapi aya tulisan. Kilu Al-Qur'an bisa diitlaqkeun kana kalam dal anu madlulna kalamullah. Ngan dilarang ku hukum syara di open barkeun. Open barkeun eta. Open barkeun ka jalmaan awam. Jadi ari ka jalmaan awam mah ulah pati ditepikeun ulah waka didakwakeun. Sabab bakal moal kaberi ku akal pamikiranana lamun teh mah ka jalma anu awam anu teu ngaji kana dasar ilmu tauhid. Nomor kaopat ieu riwayat Al-Qur'an. Al-Qur'an jadi kalam dal Allah nyaeta kolam anu mangrupakeun makhluk dadamelan Gusti Allah nyaeta tukang nulis tina Lauh Mahfuz diparentahkeun ku Allah nulis usorangan dina Lauhil Mahfuz. Nuliskeun naon? Nuliskeun eusi kalam madlul Allah tegasna mah ayat-ayat Al-Qur'an. Kalawan disakalikeun teu aya surah teu aya ayat. Sabab aya surah jeung aya ayat mah di zaman Khalifah saha? Utsman bin Affan anu dibukukeun. Ada di payun mah ayat-ayat Al-Qur'an teh tertulis teh acan di ayat-ayat itu. Ditulis ku para sahabat teh dina palapah korban, ditulis ku sahabat teh dina batu, ditulis ku sahabat teh dina kulit onta. Kabeh dieu kenana ngajaga bisi teh mah poho kabeh dieuna. Teu aya penerus penghafal Al-Qur'an, maka inisiatif ti Khalifah Utsman bin Affan ngarang atanapi ngabukukeun kana Al-Qur'an. Bidawa Allah tina Al-Qur'an bal huwa Qur'anun majid fi lauhil mahfuz. Artina balik tari Al-Qur'an eta anu agung anu aya di Lauhil Mahfuz. Tah saparantos Al-Qur'an ditulis dina Lauhil Mahfuz ku kolam, maka tidinya diturunkeun ku malaikat Jibril disakaliguskeun sapuratina Al-Qur'an ka Baitul Izzah anu aya di langit kaopat dina maleman Lailatul Qadar. Sakumaha anu didawuhkeun ku Allah dina Al-Qur'an, inna saestuna kami Allah anzalna parantos ngalungsurkeun kami Allahu kana itu Al-Qur'an fi Lailatul Qadri tina pentingan Lailatul Qadar. Maknana kami nurunkeun sapurna dina Al-Qur'an dina malaman Lailatul Qadar di Baitul Izzah disusun make surah jeung ayat serta disusun waktu turunna atau tami asbabun nuzul. Soalna ayat-ayat Al-Qur'an anu diwahyukeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tuh langsung sadayana, tapi bertahap ninggal situasi kondisi keayaan pada hari tak. Aya asbabun nuzul. Yantawisna
Tabbat yada abi lahabi wa tab. Eta Al-Qur'an teh eta ayat teh ngisahkeun ka Abu Lahab ninggal situasi. Wah, 5 baca liusina kalamullah anu ditulis dina Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. 5 kalamullah anu ditulis dina Al-Qur'an. Di 2000 ayat nerangkeun janji jeung ancaman Allah. 1000 ayat nerangkeun siksaan neraka jeung ganjaran surga. 1000 ayat nerangkeun kesina larangan. 1000 ayat nerangkeun lakon atau kisah. 1000 ayat nerangkeun ibarat tauhid jeung picontoheun. 500 ayat nerangkeun halal jeung haram. 100 ayat nerangkeun nasib jeung mansuk. 60 ayat nerangkeun doa jeung zikir. Jadi jumlah sadayana 600 ayat. Genap nampi Al-Qur'an anu disebut dina Al-Qur'an eta aya 55 nami. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 5 ayeuna eusina kalamullah anu ditulis dina Al-Qur'an. Eta teh aya 2000 ayat nerangkeun janji jeung ancaman. Lamun dijejeukeun kalkulasi sadayana nyatana aya 6.000, 600, 60, 6 ayat jejeknya nomorna. 6 6 anu mana anu 6.660 ayat teh 2000 ayat nerangkeun janji jeung ancaman Allah Subhanahu wa taala. 1000 ayat nerangkeun siksaan neraka jeung ganjaran sawarga. 1000 ayat nerangkeun eusina larangan. Di antawisna ayat anu larangan teh nyaeta kumaha teh wala taqrabuz zina. Tuluy ka ditu teh. Alaya sadaqallahu alazim. Tah eta di antawisna anu nerangkeun eusina larangan ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. 4.000. Ayeuna 1000 ayat nerangkeun lalakon atanapi kisah para nabi. Teras 1000 ayat nerangkeun ibarat tauhid jeung picontoheun nyata tina masalah muamalah. Teras 500 ayat nerangkeun halal jeung haram. 100 ayat nerangkeun nasih jeung mansuh. 60 ayat nerangkeun doa jeung zikir. Jadi ngasa ukur 6.000, 600, 60 ayat. Terus kahapal aja. Teman mah urang mah akur. Nomor genap. Nami Al-Qur'an anu disebut dina Al-Qur'an eta aya 55 nami. Al-Karim, Al-Kitab, Al-Mubin, Al-Qur'an, Al-Kalam, An-Nur, Al-Huda, Al-Rahmah, Al-Furqan, As-Sana, Al-Mau'idah, Al-Dzikru, Al-Mubarak, Al-Ali, Al-Hakim, Al-Hikmah, Al-Musaddiq, Al-Muhaimin, Abdullah, Al-Basair, Al-Qayyum, Al-Faslu, Al-Adim, Ahsanul Hadis, Al-Masani, Al-Mutasyabih, At-Tanzil, Ahsanul Qasas, Al-Wahyu, Al-Arabiyyu, Siratal Mustaqim, Al-Alim, Al-Bayan, Al-Qasas, Al-Hadi, Al-Ajbu, At-Tadhkirah, Furqatul Wusqa, As-Sidqu, Al-Adlu, Al-Imla, Al-Munadi, Al-Busyra, Al-Majid, Al-Zabur, An-Naba, Al-Balad, Al-Aziz, Al-Haqqu, Ar-Ruh, As-Sufu, Al-Muharramah, Al-Marfu'ah, Al-Mutahharah, Al-Islami. 7 huruf Al-Qur'an ayat 10.270.000 huruf. Futuhatul uluhiyah 50. 8. Lamun ayat patarosan kumaha ngartieuna malaikat Jibril kana dauhan Allah sedangkan dauhan Allah teu aya
sora jeung teu aya aksara. Jawabana ngartina malaikat Jibril kana dawuhan Allah saperti ngartina sakabeh badan kana parentah ati manusia kalawan teu aya sora jeung aksara. Anggota badan ngartieun kana caritaan hate, tapi ulah dihatikeun yen Allah saperti hate. Da Allah mah laisa kamislihi syai'un, teu aya kesan nyarupaan ieu mah kadar nembongkeun yen aya makhluk anu ngarti kana carita anu teu aya sora jeung aksaraan. Salapan ta'aluk nami Al-Qur'an anu disebatkeun tina Al-Qur'an teh gaduh 55 nami ternyatanya. Sanes Al-Qur'an mungkul nami Al-Qur'an, tapi ngagaduhan nami anu kacida seueurna dugikeun ka 55 nami. Nomor kahiji Al-Karim, nomor kadua Al-Kitab, nomor katilu Al-Mubin. Al-Karim anu mulia, Al-Kitab anu tertulis, Al-Mubin anu jelas. Al-Qur'anu kaopat namina teh Al-Qur'an, kalima namina Al-Kalam, nomor kagenepna An-Nur, nomor katujuh Al-Huda, nomor kadalapan Ar-Rahman, nomor kasalapan Al-Furqan, kasapuluh As-Sana, ka-11 Al-Mau'idhah, ka-12 Az-Zikru, nomor ka-13 Al-Mubarakah, Al-Mubarak, nomor ka-14 Al-Aliyu, nomor ka-15 Al-Hakim, nomor ka-16 Al-Hikmatu, ka-17 Al-Musaddiqu, 18 Al-Muhaiminu, ka-18 Hoblullahi, ka-20 Al-Basair, ka-21 Al-Qayyum, 22 Al-Faslu, 23 Al-Azim, 24 Ahsanul Hadis, 25 Al-Masani, 26 Al-Mutasyabih, 27 At-Tanazzilu, 28 Ahsanul Qasas, 29 Al-Wahyu, ka-30 Al-Arabiyyu, 31 Siratal Mustaqim, 32 Al-Ilmu, nomor ka-33 Al-Bayan, 34 Al-Qasas, 35 Al-Hadi, 36 Al-Ajmu, 37 At-Tadhkirah, nomor ka-38 Urwatul Wusqa, 39 As-Sarku, 40 Al-Adlu, 41 Al-Ibla, 42 Al-Munadi, 43 Al-Busyra, 44 Al-Majidu, 45 Ar-Rubur, Az-Zabur, 46 An-Naba, 47 Al-Balagu, 48 Al-Azizu, 49 Al-Haqqu, 50 Ar-Ruh, 50 hijina As-Sufu, Sahab, 52 Al-Mukarramah, 53 Al-Marfu'ah, 54 Al-Mutahharah, 55 Alif Lam Mim. Gaduh 55 nami Al-Qur'an. Huruf Al-Qur'an teh sadayana aya 10.770.000 huruf, 270.000 huruf. Butuhatul uluhiyah. Baca nomor ke-8. Dua nakonkan amal dengan dikabali dua bagian. Jadi sebelum kodi sama yang wujud anu diparentah jeung dilarang. Dua tadi jinali sebagai wujud anu diparentah jeung dilarang. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'alluq ibadah sifat kalam teh nyaeta ta'alluq dilalah.
artina dilalah teh cek tadi merek pituduh kasakabe makhluk-makhlukna Gusti Allah. Hartina sifat kalam di Allah teh paragi nuduhkeun kana geusik nu disaureukeun anu mana terkandung kabeh tina ayat-ayat atanapi geus ini gemblengan Al-Qur'an. Tata cara peribadahan anu bener, tata cara bermuamalah anu bener gitu tah. Nangtukeun hukum anu bener, katangtuan hukum anu bener itu kabeh oge tos sayogi tina Al-Qur'an. Nomor ke-10 ta'alluq ta'diyah. Sasaranana sifat kalamullah nyaeta kana sakabeh perkara. Kana sakabeh perkara anu mana? Kana sakabeh perkara anu wajibul wujud, arek anu mungkinul wujud, sareng anu mustahilul wujud, anu wajib, anu mungkin, anu mukalul mawjud, sadayana ge kasawurkeun ku kalam Allah. Nomor ke-11 ta'alluq maratibna tingkatan ta'alluqna sifat kalam. Hiji kana liat ti amar jeung nahi tanjizi qadim tina salianti parentah jeung larangan namina teh tanjizi qadim. Nomor kedua napon kana amar jeung nahi anu nuduhkeun kana parentah jeung larangan kabagi dua bagian. Hiji ayat suluhi qadim, dua ayat tanjizi hadis. Suluhi qadim nyaeta samemeh wujud anu diparentah jeung dilarangna. Dua tanjizi hadis nyaeta sabada wujud nu diparentah jeung nu dilarangna. Wadi duha jeung ngari lalawanan sifat kalam al-hukmu eta pireun. Wahwa jeung ari itu hukmu teh al-khorsu eta khorsu pireun. Al-khorsu eta pireun baca. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji maksudna terkauta lawan kalam dan pengaruh. Ari tengah dalu teh marugi aya pandangan atau aya pandangan dan pertimbangan ngomong marana di 25 ngomong marana korsul. Eta dua nama lawan kalam. Dua anu dimaksud al-hukmu hiji sama sekali itu sesaudara. Dua sesaudan bagi ayat mahalan. Tilu sesaudan ayat sholat jemaah sama. Empat sesaudan ayat tauhid ayat tujuh. Sadayana mustahil Gusti Allah. Wadiduha al-hukmu wa huwa khorsu. Lalawanan sifat kalam nyatana al-hukmu ari hukmu majang kabenda mati. Ari al-khorsu mah tadina makhluk atau jelma bisa disadar laju kahalang khorsu mah gitu. Jadi ari hukmu mah kabenda mati seperti gelas mau bisa ngomong, tembok untuk bisa ngomong hukmu, panto mau aya panto anu ngomong, tulu hijab mau ngomong, kayak mana itu tulisan dibaca eta mana yang ngomong. Ya, mau bisa ngomong. Eta hukmu. Anapun khorsu, ari khorsu mah nyata anu tadi na bisa ngomong, lanjut teu bisa ngomong. Parhan cara welang biasa mudakar nyeri huntu teu ngomong. Ayam peda, ayam musabab teu ngomong teh. Ari khorsu mah kacegah nu tadi na bisa ngomong, lanjut kacegah teu bisa ngomong. Atau teu ngomong sia ulah bebeja kakak. Yuk kacegah sieun ku ancaman eta khorsu. Dua anu dimaksud ku al-hukmu di dieu tegas nama pireun ti dieu teh nyata hiji sama sekali Gusti Allah teh teu sasauran. Nomor kadua
Gusti Allah teh teu sasauran margi aya anu ngahalangan. Nomor katilu Gusti Allah teh sasauran aya sorah jeung aya sarana. Nomor kaopat sasauran Allah teh bari dimimitian ku eueuh heula tegas nama aya mimitina bari ditungtungan ku eueuh deui. Tah bukmu ti dieu sadayana oge mustahil ti Gusti Allah. Atuh ngaranna mustahil pasti lalawanan tina sifat kalam. Moal ngahiji nya kalam nya bukmu gitu tah. Lamun aya kalam pasti eueuh bukmu gitu. Lamun aya bukmu pasti eueuh kalam. Sabab ieu dua sifat anu berlawanan. Kusabab Gusti Allah kawajiban ku sifat kalam, wajib kasifatan ku sifat kalam, maka pasti mustahil Gusti Allah teh kasifatan ku sifat bukmu atanapi sifat kholsu. Wa dalilu ala dalika, wa dalilu jeung ari dalil anu nundukeun ala dalika kana saestuna Allah wajib kasifatan ku sifat kalam. Qauluhu ta'ala eta dawuhan Allah ta'ala wa kallamallahu Musa taklima eta dalil Al-Qur'an. Sok baca. Hiji maksudna eta kaul ngadap. Hiji maksudna eta kaul dalil anu nuduhkeun kana yen Allah sasauran dawuhan Allah ta'ala wa kallamallahu Musa taklima. Artina geus sasauran Allah ka Nabi Musa kalawan sasauran saenyana. Perhatian hiji lain Allah anu bersuara kadang ku Nabi Musa tapi cepil Nabi Musa dibuka hijab ngadawu kana kalam majmulna Allah anu taya surat asana. Dua lain Allah ngadawu kana Nabi Musa aya mimitina tuluy repeh aya pentingna tapi dibuka hijabna Nabi Musa aya mimitina tuluy ditutup deui. Tuluy aya tungtuna dibuka hijab meneran dawuhan Allah keur keuna ka Nabi Musa. Dua ari anu didawuhkeunana innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri ayat. Artina ari kaula teh Allah aya deui pangeran anu kaula kudu bakti maneh ka kaula jeung kudu ngadegkeun salat pikeun eling ka kaula. Catatan sifat mami. Ari sifat mami teh eta sifat anu bangsa aya anu lamun urang dibuka hijab anu urang bakal nempo kana sadayana. Bakat bukti-buktina. Dua sakabeh sifat mami wajib ngabonggaan ta'aluk aya sasaranana kajaba sifat hayat. Eta mah ngabonggaan ta'aluk aya soter ta'aluk ibadah hatina anu nerangkeun kana gunana sifat hayat neta tasbih. Dulu Imam Asy'ari ngalap cukup aqaid nepi ka sifat kalam. Teu perlu aya sifat manawiyah sabab geus lagi itu sifat ma'nawiyah. Saur Imam Maturidi wajib disebut jeung ditataan ma'nawiyahna anu 7 sehingga aqaid jadi 20 sifat. Profesor Imam Ibrahim Al-Bajuri dina kitab Tijan Bilu atau Pro karena pendapatna Abi Mansur Al-Maturidi nyaeta aqaid disampurnakeun jadi 20 sifat wajib di Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Anu jadi dasar dalil bahwa Allah wajib nakasifatan ku sifat kalam teh eta dumasar kana dawuhan mantena wa kallamallahu Musa taklima. Anu hartosna geus sasauran Allah ka Kanjeng Nabi Musa kalawan sasauran anu sanyana. Tegas nama sasauran anu sanyana teh di mana sasauran anu nyata jeung sasauran anu jelas.
Maksudna lain Allah anu bersuara kadamu ku Kangjeng Nabi Musa. Maksud redaksi eta ayat. Tapi Kangjeng Nabi Musa dibuka hijab cepiana kana ngadangu kalamadulna Gusti Allah anu teu aya sora tur teu aya syarat. Hiji tah. Jadi cepiana Kangjeng Nabi Musa teh dibuka hijabna ku Gusti Allah pikeun ngupikeun ngadangu kana kalamullah anu teu aya sora tur teu aya syarat. Nomor kedua, lain Allah ngadawuh ka Kangjeng Nabi Musa aya mimitina tuluy ditungtungan ku eueuh deui cenah ge. Kumaha atuh? Tapi dibuka hijab Nabi Musa aya mimitina tuluy ditutup deui ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu aya mimitina jeung tungtung namanya eta dibuka hijab cepiana Kangjeng Nabi Musa pikeun ngadangu kalam Allah laju ku Gusti Allah teh ditutup deui hijabna teh. Jadi nguping kalam Allah teh awis gitu. Tapi sementara gitu apa lemas. Dua, ari anu didawuhkeunana ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi Musa dina salagi hijabna dibuka ku Gusti Allah pikeun ngupingkeun kalamullah anu teu aya sora teu aya aksara teh nyatana Bismillahirrahmanirrahim. Innani ana Allah Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata li dzikri. Al-ayat sadaqallahu alazim. Kemana bimanana ari kaula teh nyaeta Allah teu aya deui pangeran kajaba kami. Kudu bakti anjeun ka kami jeung kudu ngadengkeun salat pikeun eling ka kami. Saur Gusti Allah Subhanahu wa taala dina salagi dibuka hijabna Kangjeng Nabi Musa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Catatan sifat ma'ani. Hiji, ari sifat ma'ani teh eta sifat anu bangsa aya. Anu lamun urang dibuka hijab panon urang bakal nempo kana sadayana bakat ku bukti-buktina dawuhan Allah Subhanahu wa taala lamun teh urang dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Dua, sakabeh sifat ma'ani wajib ngabogaan ta'alluq. Ari ta'alluq teh nyaeta percantelan atau persambungan. Nya kitu deui sifat kalam teh aya sasaranana kajaba sifat hayat, sifat hayat mah teu ngagaduhan ta'alluq. Aya soteh ta'alluq ipada hartina anu nerangkeun kana gunana sifat hayat teh nyaeta litasih. Nyata nama litasih teh pikeun ngesahkeun pirang-pirang sifat salian ti sifat hayat. Sifat hayat ngesahkeun bahwa Allah teh kasifatan ku sifat kidam. Sifat hayat ngesahkeun bahwa Allah teh wajib kasifatan ku sifat bako jeung salian ti sifat-sifat anu sanesna pokona mah salian ti sifat hayat. Nomor katilu, Imam Asy'ari ngalap cukup aqaid nepi ka sifat kalam ukur cenah kitu. Saur pendapat Syekh Imam Asy'ari. Jadi jumlah sifat anu wajib ti Gusti Allah mah saur Imam Asy'ari namung sabaraha cenah? Kurs 13. Teu perluna aya sifat ma'nawiyah. Sifat ma'nawiyah teh kaunuhu qadiron, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakalliman. Eta pirang-pirang sifat ma'nawiyah ti Gusti Allah. Sabab geus lajim cenah ge ku sifat ma'anina oge.
Tapi saur Imam Maturidi wajib disebut jeung ditataan pirang-pirang sifat ma'nawiyah anu 7 anu ieu disebutan teh sehingga apa itu jejet anu wajib teh aya 20 sifat. Bahkan Profesor Imam Ibrahim Al-Bajuri dina kitab Tijanbul atana pinaon teh Paro karena pendapatna Abi Mansur Al-Maturidi nyata aqaid disampurnakeun jadi 20 sifat anu wajib di Allah Subhanahu wa taala. Wujud kita baqa kata 20 Ramadan teh sabaraha penting teh 10 nya wajib jeung wajib yaqi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naon kaunu qadiron sifat kaunu qadiron maknana bukti Allah kasifatan ku sifat kudrat wadiduh jeung ari lalawanan sifat kaunu qadiron kaunu ajizan eta sifat kaunu ajizan artina bukti Allah eta anu apes wadalilu jeung ari dalilna radalika kana yen bukti Allah wajib kasifatan ku sifat kaunuhu qadiron al qudratu eta dalil sifat qudrat baca bareng maksudnya awal wajib dina hakna Allah Ta'ala bukti Allah anu kuasa jeung ari lalawanan bukti Allah anu apus ari anu nuduhkeun kana bukti Allah anu kuasa eta dalilna sifat Allah. Dua keterangan kecap wajib di wajib jeung kecap pihatihi oge kecap ta'ala eta seperti nauti payun tilu arti kaulun
lain tambahan sifat dinafrod tapi talazum bil lazim pikeun di Allah lain talazum bil ilat yen tiap kudrat aya di Allah pasti bukti Allah anu kawasa beda jeung di makhluk mah talazimu bil ilat artinya tiap kawasa aya di makhluk pasti bukti eta makhluk anu kawasa lamun teu aya nu ngahalangan kawasa aya di makhluk bisa jadi eta makhluk bukti anu kawasa. 4. Ari sifat ma'nawiyah lain sifat bangsa wujudiyah anu bisa disebut bangsa aya. Da umum anu aya mah da jeung sifat ma'nina lain bangsa adamiyah anu bisa disebut bangsa umum. Da salagi ma'ani aya dina da lazim aya sebutan ma'nawiyah. Tapi sifat ma'nawiyah teh amrun iktibarieun bahasa reknan 5. Lalawanan kaunuhu qadiron eta kaunuhu ajizan bukti Allah anu apes hukumna mustahil. 6. Pasti sapuratina anu dimaksud kaunuhu ajizan eta sakumaha resi anu dimaksud apes parantos dipayun dina bab kudrat. 7. Dalil sifat kaunuhu qadiron eta sami sareng dalil sifat kudrat. Sabab ma'nawiyah eta lazimna sifat ma'ni. 8. Dalil nafsi sifat kudrat dawuhan Allah dina Al-Qur'an. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Artinya jeung ari Allah kana saban perkara eta anu kawasa. Catatan. Hiji anu dimaksud kullu syai'in eta sakabeh perkara anu mungkin wujud teu ngawungkul syai'in kullu syai'in dia karena wajib wujud jeung kana muhalul wujud beda-beda deui jeung bahwa bi kulli syai'in alim anu dimaksud kullu syai'in di dinya mah sakabeh perkara wajibul wujud mungkinul wujud muhalul wujud. 2. Sakabeh dalil nakli dina Al-Qur'an kulapan ma'nawiyah nalain ucap ma'ani dan bisa soteh dipake dalil kana ma'ani pedah ma'ani lazimna tina ma'nawiyah. Jadi lamun dalil akli ma'nawiyah nurut kana ma'ani, lamun dalil akli ma'ani nurut kana ma'nawiyah. Bismillahirrahmanirrahim wa yajibu bihaqqi ta'ala kaunuhu qadiron. Dina ieu reng-rengan sifat anu 7 nyatana pembagian sifat ma'nawiyah. Anu wesina teh kaunuhu qadiron, kaunuhu aliman, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, sami'an, basiran, mutakaliman. Ada jumlah teh 7. Wajib dina hakna Allah Ta'ala bukti Allah anu kawasa. Sifat ma'nawiyah teh gunana teh pikeun muatan sifat ma'ani. Wajibu katerangan kecap wajib di dieu jeung kecap bihaqihi oge kecap ta'ala eta saperti nu dipayun tegasna mah anu geus dijelaskeun tina sifat qudrat. Eta wajibna teh wajib akal. Nomor 3. Arti kaunuhu qadiron eta beda jeung harti qudrat. Balik deui. Harti kaunuhu qadiron eta beda jeung harti qudrat aya di Allah. Tapi lebih tepat nama lain harti anu misah sifat kaunuhu qadiron jeung sifat qudrat teh. Tapi hartina jeung lain harti nambahan sifat tina qudratna Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lain anu misah tina sifat qudrat jeung lain anu nambahan tina sifat qudrat. Tapi talazum bil lazim tegas namanya eta jamuatan sifat ma'ani di Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nomor kaopat ari sifat ma'nawiyah lain sifat bangsa wujudiyah nu bisa disebut bangsa aya.
Ngapukuh anu aya mah dan jeung sifat ma'anina Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lain bangsa Adamiyah nu bisa disebut bangsa eueuh. Dasa lagi ma'ani aya dina lazim aya sebutan ma'nawiyah. Tapi sifat ma'nawiyah teh amrun iktibariun. Naon teh? Anu basa rekena. Nomor kalima lalawanan kaunuhu qadiron eta kaunuhu ajizan bimakna bukti Allah anu apes. Hukumna eta teh mustahil ayana di Gusti Allah. Sebab cek tadi bahwa anu dingaranan lalawanan pasti berlawanan. Moal aya ngahiji nya kaunuhu qadiron nya kaunuhu ajizan. Sebab eta dua sifat anu berlawanan. Sabab Allah wajib kasifatan ku sifat kaunuhu qadiron, maka mustahil Allah kasifatan ku sifat kaunuhu ajizan. Genep si sapuratina anu dimaksud ku kaunuhu ajizan eta sakumaha eusi anu dimaksud ku apes sapertos tipayun dina bab kudrat tegasna mah anu tos dikupas tuntas beres tina sifat kudrat. Nomor ke-7 dalil sifat kaunuhu qadiron eta sami sareng dalil sifat kudrat. Sabab maknawiyah eta lazimna sifat ma'ani. Kumaha dalil sifat kudrat teh wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta dalil naklina tegasna mah dalil Al-Qur'an. Catetan anu dimaksud ku kullu syai'in eta sakabeh perkara anu mungkinul wujud mustahilul wujud jeung anu wajibul wujud. Bahwa Allah di dieu kawasana kana sakabeh perkara. Perkara anu wajibul wujud, perkara anu mustahilul wujud, perkara anu mungkinul wujud kabeh ge Gusti Allah maka kuasa. Nomor kedua sakabeh dalil nakli dina Al-Qur'an kulapan maknawiyah. Ulapan maknawiyahna lain ku kecap ma'anina bisa soteh dipake dalil karena ma'ani pedan ma'ani lazimna dina ma'nawiyah. Jadi lamun dalil akli ma'nawiyah nurut karena ma'ani, lamun dalil nakli ma'ani nurut karena ma'nawiyah. Mudah-mudahan aya manfaat. Wallahu a'lam. Waqi alana